Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sadisa asyaro ari ieu eta bab ka 16 bi fadilati zakati eta tetep dina nyaritakeun kautamaanana zakat atawa kaunggulanana zakat. Kala parantos ngadawuh sa nabiu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, az-zakatu qantaratul Islam. Az-zakatu ari zakat eta kontorotul Islam, cukangna Islam. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, az-zakatu tuhurul iman. Az-zakatu ari zakat tuhurul iman eta ngabersihkeun iman. Artina ngabersihkeun iman teh imanna jadi bersih gitu. Tapi lain jadi leungit. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, layaqbalu moal narima saha Allahu Gusti Allah al-imana kana iman illa bizakati kajaba kalawan zakat. Wala imana jeung teu aya iman eta tetep liman pikeun jalma la zakata anu teu zakat sahalahu itu si iman. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum. Hasinu kudu ngajaga atawa kudu ngaraksa atawa kudu ngabentengan aranjeun kabeh amwalakum kana pirang-pirang harta aranjeun kabeh bizakati kalawan zakat. Wadawu jeung kudu ngubaran aranjeun kabeh mardokum kana panyakit aranjeun kabeh bisodakoti kalawan sodakoh. Wa idu jeung kudu nyawiskeun aranjeun kabeh lil balai pikeun balai addu'a kalawan doa. Jadi balai mah ku doa, lamun panyakit ku sodakoh, lamun ngajaga harta kunaon zakat. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la salatalah. La imana teu aya iman eta tetep liman pikeun jalma la salata anu teu salat sahalahu itu siman. Wala salata jeung teu aya salat eta tetep liman pikeun jalma la zakata anu teu zakat sahalahu itu siman. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sahan nabiu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tahiru amwalakum bizakat. Tahiru kudu ngabersihkeun aranjeun kabeh amwalakum kana pirang-pirang harta aranjeun kabeh bizakati kalawan zakat. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man wajabat alaihi zakat falam yadfa'ha fahuwa finnar. Man sahajal makna wajabat anu wajib alaihi ka itu si iman naun az-zakatu zakat falam yadfa tuluy teu masrahkeun itu si iman hakana eta zakat bahwa mangka ari itu man eta finnari tetep dina neraka. Jadi anu nyegah zakat padahal geus mampu maka eta finnar. Cek sadohirna ka awal ieu. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la khaira fi malin la yuzaka. La khaira teu aya kahalusan eta tetep fi malin dina harta la yuzaka anu teu dizakatan itu mal. Jadi harta anu teu dizakatan mah teu aya kahalusan, hartina teu leuwih alus kitu. Waqala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man mana az-zakat mana Allahu taala. Man sajal makna manaan nyegah itu man az-zakata kana zakat mana atah nyegah saha Allahu taala Allah taala anhuti itu man hifdzul mali kana ngaraksa atawa kana ngajaga harta. Wallahu a'lam bishawab.